itu kapan urang daek nyentak ka pamajikan teh ladang goreng hate cek tadi ge da moal nyebutkeun indung maneh ka budak teh moal ari hade naonana mah hate na mah kunaon make nyebutkeun indung sia atuh ladang hatena can bener diwakilan ku caritaan nu mawi dididik dina salat aqwalun pirang-pirang ucapan dina nuju salat pupunten teu wani ngucapkeun iwati babacaan salat ketika nu salat ngucapkeun lain babacaan salat kumaha salat mah batal dina hartos jeuna kapala putra upami dijungariung di bumi anjeuna euy bapak mah teu jadi kabanggaan sia loba harta maneh loba bea bisa kaditu kadieu nu jadi kebanggaan keur bapak mah maneh sing bisa ngaduakeun ka bapak jeung ka emak ketika bapak geus aya di alam barzah abdi teh emut kadinya mata ketika emut Allahumma yarham Fatihah naon sababna ceng-celengan anu abadi nu moal luput tok amal ibadahna nu moal luput ganjaranana aya waladun solihun yad'u lahu ngadoakeun ibu upami sepuh tos teu ngantunkeun teu aya di kieuna ulah hilap bada maktubah mah Fatihah gelendreukeun hadiahkeun kanggo aranjeun osok kitu naon sababna meureun jenazah haji mun dihadiahkeun ka ibu mah abi moal kabagian ibu moal coceng amal ibu loloberanana barokahna dugi ka alam barzah ka sepuh urang matak di mana wae emut punten ibu ieu teh tina fikih emut urang ka kulawargi ka sabae ibu cina nutos ngantunkeun gelendreukeun Fatihah eureun heula mun urang keur digawe emak inget lamun urang keur macul ieu teh sawah teh warisan ti emak punten ulah mamemom bari anu ngantunkeunana teu dibeja itu abdi mah aya lalakon itu ari almarhum teh sok ngabagikeun tirkah upami aya tatangi nu ngantunkeun atawi tatangi lemur nu ngantunkeun tirkah rek nu loba rek nu saeutik sok manggil ka almarhum kapun bapak abdi teh sok digugusur dibawa meureun tujuanna mangarah wawuheun jeung ngartieun dibawa abdi teh di cenah milu pamana rek ngabagikeun tirkah nu haji anu abdi ditinggalikeun ka piatna oh da ieu teh ngadidik teh meureun kolot teh bisi dimangsa ayeuna muhun Pak diriungkeun heula tah ahli waris teh mana pala putra nu masih kene aya abdi cenah Pak Haji abdi ari ieu sahana abdi mah uwana abdi mah bibirna sok kariung heula teras kumaha cenah Pak Haji urang hadiah heula kanu ngantuna ulah waka ngarecah tirkahna hadiah heula kanu ngantuna wa abdi dipraktekkeun ari budak anu awena teh ka abdi tiluanana bari careurik naon cing teh ngadon berjamaah ceurik di imah aing teh naon cing teh bi airek naon cing teh cek ka dieu cenah haji cenah tulungan heuh naon tu cenah si Kang cenah yang sagala kumanehna heuh naon sagala kumaneh cenah tirkah pun bapak imah hayang kumanehna sawah nu ledok nu sisi jalan hayang kumanehna atuh kebon nu pinuk wal biso ge hayang kumanehna cenah ari pokna teh cenah urang macan kabagian naon-naon ari kitu kumaha geus dibagikeun nya encan cek macet eta nu ari kitu ka dia hayang pangbagikeun ngan hayang sing adil cing aya teh cing teh lanceukna teh aya cenah aya ge dina telepon keur ngadat oh dieu keun cing telepon deui telepon nyambung cing teh saya cing ieu saha cenah kitu nya jagoan ngobrol ka dieu cing teh nyapu teh sungking barang datang teh lain kaditu kadieu anu ya cenah haji moal nyaho cenah ieu nu bogana teh naon cing teh maneh ieu diuk heula cing teh diuk naon teh dor gitu-gitu emut tak kana jurus almarhum
namun aya nu kitu ji cenah gitu tapi teh emut Fatihah heula we da emut almarhum kieu bener kok kita dipraktekkeun yo we teu ngomong mana teh jadi tertarik teh Pak jadi menjedog gitu teh sok saya teh wah cek abdi ya sagala rupa anu masyru'iyah aya aturanana rek kalangkahi pukoha rek calutak ka ulama maja muga hirup di dunia para tapi ke akhirat naudzubillahi min utadina barang kakang berekeng teh kieu we moyongkeun sugan teh cenah haji teh tarik ya cing teh hayang bener hayang teu bener hayang bener ji cing hayang manfaat hayang madarat hayang manfaat dengekeun lain aing nu ngomong tapi ulama sakadar macakeun dibacakeun gitu curik manehna teh lain curik cing teh juga budak atuh cing tah cing teh susu diinum we susu pan curik budak sok dibere susu lain Allahu akbar beres dibandingkeun babi teh cing teh lidzakari mislu hadil unsayae keur lalaki nanggung keur awewe mangap ngakeup efek teh nu bungsu awewe kumaha cenah haji ngakeup teh maksudna cek dewek teh nah ieu jadi ngomongkeun waris teh wios ya teh lain ngadaguan anu maot kan lamun aya nu maot sok ngabagikeun waris keun ari masalah maot pada kumaha umur eta mah bunya da sagala sakabege pantes ari maot mah sanes teu nu anom teu orok teu nu kolot ngan pedah nu kolot mah leuwih pantes kitu unggul beda jeung nu ngora ge pantes ngan dibandingkeun jeung nu kolot mah teh leuwih naon model abdi jeung ajengan Munir kolot saha jawab heula kolot saha abdi jeung ajengan Munir piraha aku atuh teu nempo jadi ajengan Munir mah leuwih pantes kana maot teh gitu naon gitu ya kapan ari nu geus kolot mah nyeri tuur nyeri cangkeng leres awak babari hareeng sirah osok minang oleh tekaok mun lila nongeng tekaok mun lila nongeng nya nu kolot gitu panyakit juljol narapel rematik encok jeung pegel dada osok minang seueur ditambah ku ararat eta ditambah ku arat bener nu kolot gitu sing horeng teh eta ciri hirup moal lila deui pek atuh sing getol ngaji samemeh inna eta samemeh inna nu kolot mah kitu matak nu geus kolot mah leuwih pantes kana maot teh eta nu napal mudah-mudahan we rek iraha ge mah penting mah husnul khotimah amin amin gar ku abi dibagikeun misli takari mislu hadil unsaya nu bungsu protes kumaha cenah abdi kira sami cenah ngurus dengekeun lamun sia rek nuturkeun aturan agama sok pigawe madarat jeung maslahat kumaha kaepiat pagawean urang ulah ngitung loba ulah ngitung leutik ngitung mah barokahna ti Gusti Allah keur naon loba teu barokah mah leres awas bisa nu peupeuleukek dina masalah waris aya kepret manahaon gitu aiger teh bapak abdi maot mah eta teh teu kudu dibagikeun geus aya wasiat bapak almarhumah tanah nu itu tirkah bapak tanah ieu wasiat anu abdi teu sapala putra pun bapak ngariung genepan sadaya disaksen ku kalawargi wasiatna teh 2 lamar ya Allah tabarokal sepuh nu paling utama Pak amanah doakeun ku sadayana bapak
ninggalkeun jeung lembaga pendidikan kumaneh naruluikeun. Mudah-mudahan sing manfaat. Amin. Mudah-mudahan sing barokah. Amin. Ya Rabbal abdi teh tiasa mah henteu tapi ulah jauh teuing bedana jeung almarhum. Amin. Hakikatna ilmu teh ti Allah. Mudah-mudahan sing makrifat kadat manten. Amin. Ya Rabbal tah kitu tina nikah punya hikmah anu luar biasa. Nu utami nak buker ngarojakeun nilai-nilai ibadah urang ka Gusti Allah. Satetes kesak nu dilaksanakeun nu dipake gawe kudu janten caroge dipake nafkah kanu kulawargana rek jadi ngabeuratan timbangan amal sae di paeudeun Allah. Sausap kesan, sausap tanaga naon rupa nu dikaluarkeun dina dasar lillahi ta'ala dina kiprah jeung kipayah ngaladenan kulawarga insya Allah boga niat karena Allah jadi timbangan anu sae. Alhamdulillah. Ibu sok aya keheul ka caroge aya salaki sok ngamek ka ibu sok urang ngalalakon afalna Allah jeung afalna hamba Allah jauh berbeda bahkan moal pernah sarua. Ketentuan Allah jeung ketentuan hambana Allah jauh berbeda bahkan moal pernah sarua. Kumaha ieu punten Bu angkeuhan jelema dek dina hatena hati sanubarina pilampah rek hade rek goreng angkeuhan hatena mah hayang salamet jeung bagja leres. Mun teh ama suami jeung istri kapancen amanah gaduh duriah turunan urang mah hayang soleh. Sanajan urang indung bapana salah tapi dina hate mah hayang naon anak mah soleh leres. Teu saeutik Bu ka abdi nu masantrenkeun bapana pokna kieu jang haji pepeurieun abdi nu jadi bapana teu wauh kana huruf Quran jeung kaifiat agama aripun anak mah pangdidikeun pangatikeun sing wauheun jeung aturan agama karasa ku bapana seuseut-seut hirup lampah di alam dunia ladang ku bodoh tina aturan agama. Bapakna kitu kalakuan anak nama hayang soleh. Mohon ngan panginten kategori soleh teh kumaha al-qaimu bihuquqillah wa huquqi ibadi anu bisa ngadegkeun kana hak-hakna Allah bisa ngadegkeun kana hak-hak hambana Allah rek suami rek istri rek duriah nu jadi turunanana asal bisa ngadegkeun kana hakna Allah bisa ngadegkeun kana hak hambana Allah saur Imamuna Al-Ghazali termasuk kategori soleh. Ngan urang bertanya dina dada bari gede tanda tanyana kumaha atuh kaifiat jeung teknikna supaya urang mibanda sifat soleh kitu sanes supaya pala putra urang soleh. Rasul mere rumus nu mujarab moal aya bandinganana rumus ti Rasulullah saur Rasul adibu auladakum bisolah saur Rasul didik anak aranjeun ku jalan didikan salat kunci teh sing horeng naon salat. Ditelaah ku ulama di istinbat hadis jeung Qur'ana dimudawankeun dina kitab karangan aranjeuna ada apa di balik soleh di balik salat tapi kakeun jadi rumus kana terjadina soleh. Ternyata kakarek dina takrifna ge salat teh geus menujukeun kana kasolehan geus menujukeun kana nilai-nilai kebaikan. Saur Gusti Rasul punten ari salat teh hiya rasul ibadah. Rasul salat teh sirahna ibadah, salat teh huluna ibadah, salat teh pokokna tina ibadah. Ti saantero ibadah-ibadah anu mahdoh rek anu goer mahdoh pupuhuna teh salat. Berarti dalam artian naon rupa nu kurang dipilampah di alam dunia ditekankeun karena Allah jadi nilai ibadah merujuk kana pagawean salat.
ibu sodako, ibu gade hade cak hade cacarek, ibu hade gawe, ibu hade hate, ibu hade kalakuan merujuk eta kahadean teh kana naon salat. Mun salatna ecreg berarti punya harapan ibadah nu sae ge sae. Leres teh. Iya rasul ibadah. Ai rasul teh sirah. Emut abdi ngalalakon tahun sabaraha di kecamatan aya undangan nyieun KTP KTP anu saumur hirup teh mohon gitu aya di dia cek teh naon ieu teh undangan teh cenah Pak Haji bade dipoto kanggo KTP abdi ngarenge bade dipoto kanggo KTP atuh dangdan abdi teh baju nu pangmahalna dipake bari pangalusna jas anu ngajait 2 juta teh dipake kon sarung nu pangmahalna dipake kopiah nu teu dipake darek di naon dipoto Ayusub teh ka kantor kacamatan abdi teh nyang hareupan komputer geuninganan jelema saurang dina meja jetrek we dipoto pas abdi penasaran cing teh nempo hasilna bisi goreng pas ditingali teh geuning cing teh kur beungeut wungkul anas aing make jas anu mahal cing teh geuning kur beungeut wungkul cing teh dipoto teh mohon cenah Pak Haji banyak cenah sadayana dina KTP mah da cenah ukur wajah we wungkul nu ditampilkeun teh oh tapi dina teh paingan euy cek Gusti Rasul salat teh rasul ibadah da geuning sirah teh muakkalun an kulli jawab. Ibu punten caroge ibu caroge ibu gagah sembada tanagana gede bitisna ge buarang jangkung teu aya sirahan daek moal otot na kawat tulang besi tapi eueuh sirahan da moal daek ku abi ditafsiran paingan dina KTP teh foto teh kurmas taka wungkul sing horeng eta teh cirining hirup jelema teh mohon potong pananganana buntung sukuna seueur di jalan ku hirup teh tapi teu aya abdi di Singaparna di tepi ka Jakarta ari lalampahan nu bara main eueuh huluan teu aya sugan kieu nu na kotak bari kieu nya eueuh da kabagi haruluan sanajan parotong hirup tapi lamun sirah pada ciri ni hirup kamari di dieu kalurban leres dipotong hewana nu dipencet teh misahkeun naon dipencet teh inget ka panganten kuati tapi heueuh teh sabaraha belah sari teh ibunya anu dipotong teh ieu dipisahkeun naonana kitu mohon alah ibu-ibu mah boro-boro hulu nu luhur leungit teh nu bapana hulu nu handap da embung atuh manyajiga doran paculnya tah eta lah mudah-mudahan urang dikategorikeun sing bisa jadi ahlina salat amin rasul ibadah ibu lamun urang geus jadi ahlina salat budak dididik ku salat tingali pukoha aqwalun pirang-pirang caritaan wa af'alun pirang-pirang pada muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim mangga telaah naon salat teh aqwal caritaan secara tidak disadari anak dididik soleh ku jalan salat salaki takdim kanu jadi pamajikan ngadidik salat pak ngarah bener ucapanan ngarah teu cerewet kanu jadi salaki nari hade salat pak aya di dieu aya nu cerewet ngampar untung pamajikan lain urang dieu badai bibit ngarah leres akwal teh cariosan ari cariosan teh bu saya sareng awon ngawakilan kana hade gorengna pemikiran lamun saya mana ibu ditransit kana otak saya mikirna bakal diucapkeun teh bakal saya moal awon tapi lamun omongan goreng nandakeun pikiran jeung hatena teh keur goreng mohon gitu kapan urang daek ngentak ka pamajikan teh ladang goreng hate cik tadi ge
da mau nyebutkeun indung maneh ka budak teh moal ari hade naonan mah hatena mah kunaon make nyebutkeun indung sia atuh ladang hatena can bener diwakilan ku caritaan nu mawi dididik dina salat aqwalun pirang-pirang ucapan dina nuju salat pupunten teu wani ngucapkeun iwati babacaan salat ketika nu salat ngucapkeun lain babacaan salat kumaha salat mah batal dina hartos sadar teu sadar mun dididikna ku salat baik caroge ngadidik kanu janten bojo ngelingan kanu janten caroge dina masalah salat secara tidak langsung akwalna ngarah sae salamatul insan bihib di lisan hade gorengna kumaha lisan gitu kan wa af'al naon af'al jamak tina fi'lun af'alun pirang-pirang padamelan sadar teu sadar pamajikan dididik salatna kudu jadi salaki dielingan salatna kudu jadi pamajikan af'alna ngarah moal wani semena-mena migawe lamun lain pagawean salat jalma nu keur salat ketika ngopepang leungeunna keur salat lain takbiratul ihram lain keur takbir intiqal tapi ngopepang batal salat jelema dididik ku salat pagaweanana moal ngopepang berasa mangga urang pada telaah kenapa ini harus dibicarakan karena memang hari ini banyak nutus ngalupakeun noler-noler kana salat. Naudzubillahi min. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us shalah wattaba'us syahawat fasawfa yalqauna ghayya. Sieun temenan saur Allah nasan dina Quran bakal datang hiji kaum sabada kaum anbiya wal mursalin wasuhada wasolihin wal asbiya wal anbiya wal aulia saha golongan numana kholpun adau salat hiji golongan hiji kaum hiji gempungan manusia nu wani-wani neler-neler kana salat wani ngapilainkeun kana salat mata kulah aneh bisi goreng carek goreng gawe ladam goreng salatna geus wani ninggalkeun geus wani neler-neler geus wani ngapilainkeun geus wani teu mardulikeun kana salat naudzubillahi min. Naon nu dipilampah ku eta kaum wa'adha'us salat wattaba'us syahawat nuturkeun kana hawa nafsu mah. Punten Bu. Saur Allah nasanana nu paling paur ayat salajenna fasaufa yalqauna ghayya suatu saat kaum mereka itu akan celaka. Temungguh di akhirat di dunia kene ge ditemongkeun kacilakanana ngan moal tep tewewe mana dilalah jeung korenahna moal langsung ku Allah disiksa lapan saopa taswib asup kana mudhari zamanna teh mustaqbal maidah asinu tanpisun tadulu qoribah wasaufa taswipun tadulu baidah sin tanpis nuduhkeun mustaqbal nu tereh saufa taswip tuduh kanu jauh keneh dina hartos pasaufa yalqauna goya cilakana teh moal harita tapi bakal cilaka suatu saat Demawi lamun ayeuna teu salat moal disiksa ayeuna ngan suatu saat bakal cilaka sia naudzubillahi min pasaufa yalqauna ghayya numawi asfiya wasuhada wasolihin punten Pak ladang sae salatna ladang sae takorub ngalangkungan ibadah salatna dugikakeun innahum kanu yusari'una fil khairat mereka asfiya wasuhada wasolihin anbiya wal mursalin kanu bukti aranjeunna teh yusari'una fil khairat gagancaan dina bigawe hade teh teu harares sopan urang mah hese memelin boro-boro nu sunat nu pardu we urang mah memelin ceuk tadi ge horeang subuh masih dina angol rohor asar keur didamel datang magrib awak cangkel
lagu Isa eta panon cepel lagu Isa panon cepet. leres teh subuh masih kene sare lohor asar keur di Gawe datang maghrib awak capek lagu Isa ngadon nyoo HP ya. Kelakuan kurang rek soleh kumaha salat lagi tuh subuh masih kene molor lohor asar keur di kantor maghrib Isa udar edor nu kitu kudu didagor kudu didagor salat henteu akhirna mah teu sempat sadaya waktos kaliwat nu kitu jalma dilaknat ejeng monyet sadarajat eta ejeng monyet sadarajat. Ibu punten ari monyet sok berjamaah maghrib di Masjid Tara berarti nu tajam berjamaah maghrib teh punten ibu ari monyet sok ditiung Tara berarti nu Tara ditiung teh aduh nanti Perang ulang pom banget abi nyebut monyet atas paingan atuh cek Al-Quran balhum adol mun jelema geus kempluk geus teu ecreg geus goreng salat ibadahna geus goreng kaepiat ikhlasna bakal leuwih gelo leuwih sasar tinimbang satohew. Naudzubillahi min ku abi dilenyepan nya cing teh da jelema teh sok leuwih gelo sakapunten tinimbang satohewan. Punten ibu katelah kauninga-uninga sadayana ge anjing teh najis mugoladoh leres pang berat-berat najis teh dua anjing jeung hinjir wa ma tanasabalah jeung nu nganasab ka anjing jeung wa ma yatawaladu lahuma nu nganasab ka anjing jeung bagong punten najisna teh mugoladoh ngan ku abi dipikir dina Quran aya surat Al-Kahfi aya ashabul kahfi boro-boro ashabul kahfi na anjing na nu teu pernah ibadah ge asup ka mana sawarga anjing Pak aya nu asup ka sawarga anjing ashabul dilenyepan deui ku abdi patarosan abi pangjawabkeun cik ari anjing sok unyang anjing Tara saha nu sok unyang anjing teh pan leuwih gelo tinimbang naon teh siga dendam gitu leres gitu anjing na wae Tara unyang nah atuh jelema nu lain bet unyang pan eta teh leuwih gelo mali pantos teh geuningan rek ka mana anjing isukan teh nya gogog pek teh jelema nu ditanya jekuk ditajam anjing cenah ditingali teh daeuh anjingan batu di dieu teh tah ieu cirina leuwih gelo mohon gitu urang munajat teh turunan urang mah ulah sing nepi ka kitu amin amin si Neng panganten si Cep panganten anu baris ayeuna pangantenan tos beres diakadan sing jadi jalmi anu saroleh amin boga turunan anu soleh tu soliha amin amin ya robbal alamin nitip urang sili elingan jeung simkuring sadayana salat urang diutamakeun sabab eta kuncina hirup akwal apal punten Pak dikawitan salat teh pitakwir ngagungkeun ka Gusti Allah lamun jelema memeh digawe memeh prak kaepiat dina kifayah kiprah neangan apakah geus ngagungkeun Allah punten Pak eta jelema geus eling ka Allah dina prak-prakan digawena teh ditulungan ku Gusti Allah beda jeung nu teu eling eta alim ari dina kitab Ma'rifat banyak dina kitab hakikat
tong boro-boro arek nilaina ibadah mah doh Pak urang we lilir keur sare pan sare teh teu eling sanes lilir keur sare langsung da ali maripat maka Allah gitu urang mah boro-boro keur sare keur teu eling ai batur mah keur teu eling jadi naon eling urang mah keur teu eling ge teu eling mata eureun di masjid teh aya mana doman eling-eling umat teh di dieu aya keneh geus teu aya nya naon sababna cek budak memeh lohor ngadagoan imam eling umat teu eling kapan kitu da eueun data eureun ali maripat mah Bapak dina kitab tong boro-boro keur eling keur teu eling ge ngorejat jadi naon eling ari urang keur eling ge teu eling mata kurang hadean we salatna amin ya robbal alamin. Terakhir Bu ditungtungan ku salam ada apa di balik salam doa nu tadi Pak Bu suami jeung istri urang silih doakeun ruhanina suami doakeun ku istri ngadoakeun ruhna suami eta welah ti abdi mah ulah wungkul ngarangkep jasadna ulah wungkul ngahiji awakna tapi ruhna urang hijikeun urang nu janten caroge hijikeun jeung ruhna nu janten bojo dina hartos silih doakeun kamana wae iraha bae urang silih doakeun ngarah manfaat dunya parat dugi ka akhirat nitip ibu ulah gede kakeul ka salaki bisi jadi hijab salaki teu ditarima ibadahna ladang ibu keheul kanu jadi salah pon nyakitu sabalikna salaki ulah keheul ka pamajikan keheulna salaki ladang goreng gawe pamajikan bisi jadi hijab karena ibadah teu ditarima na ku Gusti punten ibu naon sababna da kudu bolongpong ceuk aya kudu bolongpong euy kudu bolongpong cumpun guru teh nyebut euy na mani pantes ieu sia kehed cenah hayang diijabah teh kudu bolongpong sia teh ulah aya roda ilah dan setiap anu sah dina kaepian ibadah jadi ganjaran diganjar ku Allah da kudu bolongpong euy teu cukup sah ya tanu abot mah pan urang mah pede tengitung sah tengitung bener hate teh pan asal geus we salat lohor cumpon kieu puak acong-acongan teu pugu salat kitu sanes likum-likum gajeleng eta surkun guru teu cumpon euy cenah da kudu malongpong eta menjelang ngantunkeunana almarhum almarhum Haji bapak teu bisa ibadah teh emut meureun anjeunna kasaksian eta mah Pak kepala santri pangmeulikeun beas sakumaha kanggo naon cenah pangmeulikeun Haji di lima aya biasa kumaha aya cing teh ari ku sakarungu Pak mamahi teh pangmeulikeun 8 kintal mah cenah abi teh olohok naon meuli beas loba teuing tapi da nu nyanggemna guru dilaksanakeun nya abi teh 2 mobil mah 8 kintal tos cumping ka bumi itu cing teh beas teh tos aya bungkusan sing rata kiloan sing rata nu 8 kintal teh geus di kiloan bagikeun ka tatangga di dieu ulah aya nu kaliwat rek nu beunghar rek nu miskin bapak teu bisa ibadah buah eta nu rek nulungan ka bapak teh luar biasa kan urang mah boro-boro inget ka dinya ai nuju repot almarhum teh nuju ngadang dosan jalan panuju ngecor jalan aya naon cenah ji eta teh gandeng nuju ngacor jalan cenah panyokotkeun duit bikeun ka panitia nu ngabangun jalan bisi teu parat eueuh semena sing paratkeun saparatna ku duit eta cenah ji ku abi dicanak disangakeun teu aya nu nampi nangis Pak sadayana ge pun nuju repot kumaha bahasana kudu ditarima buat ting eta nu rek nulungan teh salat urang macan bisa bolongpong can bisa inget keneh bae urang makan dunya inget bae kana pangawruhna setan kabawa bae ku hibarna hawa nafsu keur salat boro-boro lain keur salat urang macan bisa bolongpong
buating eta gewat kudu ditarima Bapak bisa dipunut ajal ayeuna kitu Pak. Luar biasa. Dirawaskeun ku sim kuring benar Pak. Nu tilu faktor nu ganggu hiji hawa nafsu nu ditibakeun ku Allah dina waktu 120 poe nu kiru bareng jeung nafsuna lain wungkul eta ruhna tapi bareng jeung nafsuna eta jalma dititipkeun ku Allah dina jasadna yajri ala dawaribil uruk cekal Ghazali berjalan eta nafsu teh dina darahna nepikakeun lamun teu bisa ngendalikeun kana eta nafsu jelema kababawa ku hawa nafsu matak nafsu mah pagawean teh mangaruhan. Ari setan ngahalangan setan. Ari dunia punten Pak, dunia mah molebatkeun ngabalieurkeun iron tina hadena hate manusia nu keur ibadah diganggu ku gemerlapna eta dunia. Matak dunia mah ngabalieurkeun kana fokus urang ibadah ka Gusti Allah. Leres sakitu. Urang teh sok dipangaruhan ku hawa nafsu, sok disalangan ku setan, dibalieurkeun ku dunia. Can bisa urang molong dompet can bisa. Dugikakeun asfiya waswada wasolihin ngajerit, ya Rasulullah, nun Gusti Rasul. Hasan Al-Basri nyaurkeun, nu kumaha tu jalma nu cerdas dina ibadah teh? Nu kumaha jalma anu sae dina ibadah teh? Rasul nyarios alkes jalma nu penuh kesempurnaan akalna dina ibadah munajat ka Allah mandana jalma anu bisa ngahinakeun ngarendahkeun eta si jalma nafsahu kana nafsuna eta si jalma wa amila jeung amal eta si jalma 5 bakal maut pikeun sampeureun amal ganjaran sabada maut eta nu pinter teh lain anu bisa usaha mandana nafsahu wa amila 5 ba'dal maut cek Hasan Al-Basri eta teh kaul Rasulullah ditaros ku sahabat. Ari jalma nu lemah dina ibadahna ya Rasulullah kumaha wal ajisu ari jalma anu lemah apa man eta teh jalma ittabaa anu nuturkeun siman nafsahu kana nafsuna eta siman hawaha tegas nama hawa nafsuna eta siman wa tamanna jeung ngalamun berangan-angan kana naon ayang firallah alaihi kana dihampura dosa ku Gusti Allah padahal teu daek amal nu kitu mah ajiz urang. Beres teh salat lohor meni cumpon kewajiban teh pada ucang acong salat tadi mohon gitu. Beres teh urang sodako menikot bangga sodako teh padahal mah hatena rada halakal gitu. Matak pantes Gusti Rasul alkes mandana nafsahu wa amila 5 ba'dal maut wal ajiz man gitu man si jalma ittabaa nafsahu wa hawaha wa tamanna gitu tah ari urang aya di mana dina ajiz lemah Pak nemawi kalemahan urang mudah-mudahan ku Allah sing diperkuat ku keakidahan urang ka Allah amin sing jadi kataklidan urang ka Allah katauhidan anu kebak da urang marumasa lemah kagoda keneh ku hawa nafsu kapangaruhan keneh ku hawa nafsu kaeureunkeun keneh ku parentah setan kagoda keneh kabalieurkeun ku haliah dunia. Allahu Akbar. Salat carita nama dah teh mah ngocecang we ka ditu kadi kapan mohon gitu. Allahu Akbar. Asa geus diparaban hayam teh tadi ingat karena hayam atuh sabaraha sih hargana hayam dor maghrib datang anak hayam can meuting dan neneangan heula hayam tinggalkeun maghrib Gusti eta hayam berhargana nepi ka wani ninggalkeun salat naon maghrib tadi dinya urang teh hina nuturkeun kana hawa
nafsu. Mudah-mudahan Allah nyelamatkan sakit nu kapihatur, mudah-mudahan ieu panganten dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Naon rupi nu dipilampah kurang jadi nilai ibadah di payunan Allah nu katampi baris jadi ganjaran amal nu sae ka urang sadayana. Naon rupi nu kurang ditekadkeun dina mangsa anu bakal datang kapilampah kurang disarengan ku ridona Allah Subhanahu wa taala. Hapunten anu kasuhun mungkur ti pipados urang pungkas wae kuosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.